Kota Bandung nindak 1000 genep leuwih 5000 oknum warga nu ngarepak protokol kesehatan kajirat dina prak-prakan operasi justisi anu dikokolakeun ku rengrengan TNI jeung Satpol PP salila 5 poe katompernakeun. Dina amprona jumlah oknum warga anu ngarempak eta aturan teh karareana anu teu make masker nalika kaluar ti imah. Minangka tarekah pikeun ngarojong ketak ngalarapkeun adaptasi kebiasaan baru atau AKB di Sakuliah Kabupaten Bandung, Polresta Bandung Rukun Gawe jeung petugas TNI Salta Satpo PP mayang nyorang operasi justisi protokol kesehatan di sababaraha lulurung jalan anu remen digegekan ku masyarakat. Salila 5 poe operasi justisi dipaju, petugas nindak leuwih ti 1600an oknum warga anu ngarempak protokol kesehatan anu karereanana henteu make masker nalika ngalakonan kagiatan di saluran imah. Lianti ngalarapkeun sanksi administratif anu mangrupa ketak nyita kartu identitas sarta niban keun denda, petugas oge ngalarapkeun sanksi sosial kawas dititah nyanyikeun lagu wajib nasional turta macakeun Pancasila tepi ka hukuman fisik. Ya, harus kita sadari memang tingkat kesadaran masih relatif kurang. Oleh karena itu, kami semua bekerja sama dengan stakeholder yang ada membagikan masker sambil terus mensosialisasikan agar mau menggunakan masker dengan baik dan benar. Di net operasi justisi protokol kesehatan teh petugas ge ngabagi-bagikeun mangrebu-rebu masker ka masyarakat anu henteu make masker nalika kaluar ti imah. Jero 5 poe Polresta Bandung mampu ngabagi-bagikeun 10.000 masker ka warga pikeun numpes sumwarna virus COVID-19. Rezitia Prasaja, Bandung TV.